Naon eta teh make jeung kikituan segala nembong-nembong gitu. Iya batu ali we ieu teh, ieu teh aya kodaman ieu teh. Aya kodaman. Heeh. Kodaman kumaha maksudna teh? Oh, anu aya nu ngancikan gitu. Oh, aya nu ngageugeuhan Oh, gitu. Iya mah keur bisa pake ubar we. Gagah tingali barudak. Oh, tah. Lain eta teh biasanya batu ali teh lamun aya kodaman gitu masuk bisa dipake ngubaran lain bisa. Iya ge we iya ayeuna mun model nu kabuhulan. Kabuhulan. Oh, nu kahausan. Nu haus. Nu haus, babari pisan nu kieu mah. Loba pisan kagunaanana berarti. Oh, iya tuh da. Gagah tempo ieu na ge warnana ge atuh. Lamun misalkan teu boga duit bisa jadi boga duit mah. Bisa. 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 Asal daek usaha. Bukan teh bener eta teh dinya biji ngaluarkeun duit. Mun ieu keur ubar ieu mah we keur ubar. Wah, Oh, ieu geus mah paragi ngubaran. Gagah tingali barudak. Model Mana cik tembongkeun itu? Tah? Heeh, tembong gagah kieu warnana ge. Lain kumaha gitu lamun dipake ngubaran asa sekarang kan. Ah, ayeuna mun aya anu ieu mun aya anu kabuhulan we. Heeh. Atawa nu aus itu nya ngadadak aus lah. Bisa langsung cager harita keneh. Langsung cager. Heeh. Dikumahakeun gitu ngubaran. Laan batu alina keumkeun kanu cai di nu gelas. Terus langsung we di minum gitu. Caina. Heeh. Atuh teu kudu make batu ali atuh nya. Nu kitu mah. Kudu teu kudu kabeh oge lamun haus mah tinggal nginum teu kudu make batu ali. Wah, aya hodam-hodam ti mana. Halus ieu teh we ulah lalawara. Palingan, oh nu kikieuan wae anu kamera oge. Menang meuli eta teh? Lain pamanggih. Oh, atuh teh rek kumaha ngubaran itu batu ali pamanggih mah meureun mah hadiah ciki nya barudak teh.